Heuh nya Dede, ieu bapak dia ku garati-garati teuing peraksa mah tita nyekelan anak oge sakedeung kalah ngomekeun kotok bae. Isuk-isuk ieu pamajikan macan kukumbah, can beberes, can nyapuan. Nu diome kotok bae kotok. Coba cekelan heula si Dede ieu. Heh. Cekelan heula si Dede ja neng mah rek ieu rek beberes, rek nyeusehan rek kukumbah, loba urut ompol si Dede, ompol ku maneh keur peuting, pan ngaguaran kami bae. Karasa mah garatinya. Mana Bapak Dede mana jam mama arek beberes arek hukum mana? Bapak Dede mana? Tuh, di situ. Bapak Dede ye. Tuh, Bapak Dede nih. Dede ye Pak, pegang heula Pak tuh. Bapak Dede ka dieu. Bapak Dede pegang heula Pak. Mama rek kerja Pak. Mama mau kerja Pak. Tuh, Bapak Dede sudah jadi. Ah, cekelan heula si Neng ah. Si Dede ah ya. Neng arek beberes.